Turun heula we sabaraha? Cenah ieu nya tah 2 minggu sabulan cenah tiis heula. Oh, nya yang halusnya. Halus nama cenah aya kaluar. Tapi urang pernah hayang-hayang gancang dipelak teh nya. Panas gitu tuh bisa. Gorengnya. Goreng. Soalnya orang pernah itu goreng kemari malah gitu. Udah geus keluar jamur tapi tadi buka lembab. Bini teh meuli dina Lazada teh sabaraha luar. Aya sabaraha pusik 37.000 tapi loba aya cabe segala rupa we. Loba nu teu jadi. Udahna disemai heula meureun. Urang mah diaur-aur we da ah. Terang aja teh mah. Kayak teu jadi. Halusna jangan model tomat, tomat bawang. Oh kabeh eta mah pokona sadri ek naon ge aya di. Saparapat, ieu na 3 parapat jadi aya ieu aya pori-pori. Oh eta mah jang pori-pori meureun nya, akar nya supaya si akar teh asup jadi henteu padet. Heeh. Dan nu pang alus nama ke we lebu daun awi.